Alhamdulillah, aing balik gawe gara-gara lockdown nih. Aing kangen ya ka main yang stok wawak. Pak. Kemain ah. Capek ya. SO gini yang duit. Assalamualaikum. Alhamdulillah, ayo nama emak boga pagawean sugan be aya rezekina ieu rezeki ti ocit aya gajihan aya nama alhamdulillah aya rezeki tapi jadi inget ka si ocit emak teh budak cager apanya emak jadi kangen. Assalamualaikum, Mak. Anak emak lagi ku emak di pikiran emak rindu. Ocit kangen, Mak. Umur di Oh iya dong, Mak. Geus toko wawak ocit kangen ka keluarga, Mak. Cager. Caget buka usaha, Mak. Alhamdulillah ya. Masaan saeutik, Mama? Hasil ocit gawe ku emak dipakikeun usaha. Sugan be, urang rezeki kena gede engke. Bagus mah ya kieu mah, Mak. Jadi aya pemasukan itu jeung beli beas. Iya tuh. Haji kenaan balik. Hah? Balik. Geus toko wawak kangen ka emak kan tadi ngomong. Lain keur gawe. Hah? Atuh geus lockdown kieu ayeuna ya. Lockdown. Manggasnya ocin ka kamarlan. Capek ya. Ih, geus atuh kayak geradaang ya. Oh, Mak. Emak goreng lok asin. Oh, Lok asin tembang mau perhatian amat sih. disemur ku emak lok tembang. Terus nah. Cip, Pak. Oh. Istirahat mana? Ya. Mau cit ulin heula nya? Ka mana deui? Karek balik. Kangen ka barudak tah kasih makul. Anu geus dah. Si Badrun ha. Geus dah. Gedeng mah daang mah. Iya tah lok Kan tembang mah disemur ku mah. ajan karak daang. Ah, geus atuh. Hati. Yo, mah nomor. Asahan tadi aing yang si Ocit balik asalnya. Apa kau sampurkeun ya? Sugan bae di persen. Kemana nya ulin kamu? Baratnya bol kan dia. Lawan si Acit. Oh, nunggu naing. Geus kangen lain sakai. Oh, isina ternyata. Ulinnya bola bete ah. Ayo atuh. Tuh di jembatan itu, Bol. Ayo. Ayo. Orang sabarin naon ke ulin kayak ngamban jawab ke. Oh, makanya ya. Bol sayangnya bol aing gawe betah kunaon ceuk. Kunaon? Awewe jandana pahana putih. Naon teh lalaunan. Nampak capek-capek ini. Itu tak cerita na Bul, samun ilu gawe pasti betah deh Bul. Rumah betahnya pasti apa yang pasti betah. Oh makan kayak ilu jeung aing, kunaon cek aing balik gawe. Kunaon? Eta karena lockdown Bul. Lockdown. Ayeuna panasnya seueuh cuaca urang ka ditu jembatan teh. Aya tuh, kunaon tiis mah momen. Heeh. Bul, sang semoga gawe can Bul. Alhamdulillah geus sih, Cip. Hah? Orang mana tah? Orang Cilacap masalah. Cilacap. Heeh. Geulis atuh meureunana. Geus sarana ge. Kejeung Bul. Kos sama aing yang duit bareng-bareng. Di mana? Ih, samanya kan dengan aing. Salah, maaf Bul. Bul, ayo. Bul, Cip anggon aing. Macet ada Cip. Mana teh lamarkeun? Napas heula dah. Aduh, sana deui. Masih berani. Ya, uang mainan. Bingung aing atuh mah urang meuli baso, Bul. Oh, aing keur lapar jasa deh, Cip. Nya panas-panas kieu meuli es. Oh, lompat capek-capek urang. Terus atoh-atoh deg. Tora mah duit jenganjang, Bul. Oh, aing capek-capek, Cip. Terus lompat kencang-kencang deh eta duit. Lumayan jeung sasana meuli sempak aing, soalnya sempak aing bolong, Bul. Bolong.
Oh, bolong Ayo tuh. pokoknya yang tadi yang selapar tuh yang beli bakso jasa cit. Ayo wanya. Geus capek-capek nimbu duit. Malah duit main. Nasib.